Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Aku nanya karena telat nih 2 kali ya telat. Ya saya sempat PKM masih memegat. Nah, memegat. Biasa ya. Karibul. Ada niat mangkat mah pagi-pagi jam 6 tuh. Boleh. Aya urusan setelah dikira-kira benar datang. Kira-kira apa boleh. Nah, para hadirin sadaya. Mohon pamitan saat acara di Kawitan ya pengawasan Sungguling ya mungkin ya itu malah di sadayana kantong adong akhir guru-guru urang sadayana lagi dina waktos ayeuna teh urang menuju dicobi bah Gusti karena di negara urang menuju rada parah dengan penyebaran wabah COVID-19 hingga seueur ulama-ulama kiai-kiai anu sarapu anu ilmuna pasti anu ilmuna pasti dimanfaatkeun ku urang sadayana, anu ilmuna pasti ngaraos ku urang sadayana alhamdulillah. Ieu hiji kekhawatiran sebetulnya margi dicabutna ilmu di alam dunia Gusti Allah itu ucara dicabut ahlina. Jika kang ewatos ayeuna mah para ulama para kiai nu ngatur dari kaeta seueur bisa dijanjur ge dugi ka tanggung ti sambung jami mali mah dan tausna kesana pun wau ge di al musri enggal keneh ngatur ge. Aku hadiah eta sumber ngaraos peryogi kang urang sadayana mas teras-teras atau apa dulu urang sadayana mudah-mudahan kudu urang sadayana kesempatan haji di paparin kesehatan dipanjangkeun yuswa ditebihkeun tina balai tebihkeun tina wabah sehingga mantunalna teras-teras tiasa ngabimbing ka urang sadayana. Ala Al-Fatihah. Iya kemau. Oke, ada pangitan terhilang. Suwinkeun ya kang urang sadayana ge urang sadayana nu hadir di dieu sing dipapari kesehatan, sing dipapari panjang yuswa, sing digambilkeun rezekina, sing digambilkeun segala rubina, sing aya dina kamaslahatan oke. Salamina aya dina rahmat Allah. Al-Fatihah. Iya memang budaya Alhamdulillah ta'ala walidina ya rabbal alamin. Itu 11 yang katanya pernah kami tambahi pengawasan kita menjadi hadirin hari hikam atas benar kemarin
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Jasadina wa rahina syai'u billahi lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wami telepat mah hancak nate lamu ikhwani apa ya? Terus ilamu ikhwani as'adakumullah wa iyaya bimarqati. Ilamu kudu kanyahokeun ku anjeun sarerea ikhwani hei dulur-dulur kaula as'ada muga maparin kabagjaan kum karajen kabeh saha Allahu Gusti Allah wa iyaya sareng kakaula bimardatihi ku karidoanana Gusti Allah. Kudu kanyahokeun ku anjeun kabeh annal ibadata. Jadi as'adakumullah kalam doanya kalam taridoh kalam panjelang biasa kalaman ilamu ikhwani annal ibadatakum musallib hayang doakeun lah jang kurang-kurang jeung jang mantepna tinggal ngaminan as'adakumullah wa iyaya bimadatihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Annal ibadata karena yang saya seduna ibadah samratul ilmi eta teh buahna ilmu. Jadi ibadah teh buahna ilmu. Wa faidatul umri jeung anu jadi paedahna umur. Jadi lamun jelema ngaku boga ilmu tapi can bisa ibadah eta ciri-ciri jelema ciri-ciri ilmuna can buahan ya. Lamun jelema boga ilmu tapi can bisa ngalakukeun ibadah berarti eta teh ciri jelema anu boga ilmu ilmuna can buahan. Sebab ibadah itu adalah samaratul ilmi, buahna ilmu. Jadi lamun ilmu anu ku urang diurus ya, dipelak geus buahan, nah buahan itu kabukti jadi ibadah. Sebab memang dina faktana hese nyin standar jelema berilmu atau tidak berilmu ya, berpengetahuan dan berwawasan mah gampang
banyak tahu ya, tapi yang banyak tahu itu belum tentu berilmu. Kumaha ngukurna standar berilmu, urusan rada jero berilmu, amalia dan akhlak. Tolak ukurna eta. Apa dina sekali waktu nih kurang ya. Jangan ngawas mangga, terbiasa. Oh, ya. Cek gitu deh. Kami abdi terbiasa di sisi lain aya abdi mah ieu abdi mah ieu aya nu ngaku-ngaku gitu. Itu gimana nu bener nu aleamu, nu ngaku-ngaku nah nyebutkeun teu bisa. Sehingga terpugu standarna. Nah sehingga jangan urusan ilmu itu ditinggali tolak ukurna ku amal kecil nah akhlak. Bisa jadi aya jelema teh ngakuna mau bodoh teu boga ilmu tapi akhlakna halus, sosialna halus, ucapanana halus, tata keramana halus. Nah begitu jelema nu berilmu. Sok aja mungkin teu ngaji nganu nutur ajengan we biasana gitu turut ajengan gitu turutan ajengan kebenaran ajengan halus itu bakal halus. Nah, jadi ilmu teh teu bisa ari ngungkapkeun mah ngan ari make mah apaleun. Aya di jelema teh rangkeun nama rek hadis naon teu apa rek Quran belah mana teu ditafsir terebet gitu mana urusan ngabudah mah jagona tapi dina akhlak goblok jeung dulu teu akur jeung tatangga teu mampu bergaul. Iya kan bisa disebut jelema banyak tahu tapi tidak berilmu, sebab ilmu nanti jadi dana. Nah tadi dia Imam Ghazali yang ngomongin bahwa ibadah itu adalah samaratul. Jadi bukti ilmu orang berbuah itu, berbuah itu adalah ayana ibadah. Faidatul umri jeung faedahna umur, manfaatna umur. Otak kamu jelema nih, kana asa dititah ini itu. Sebenarnya jelema la faedah wala manfaat Allah. Maneh masih jelema teh la faedah wala manfaat Allah. Di faedah itu manfaatna. Ya umur ge aya umur nu berkualitas, aya umur anu tidak berkualitas. Jadi umur teh aya nu memiliki faedah, aya nu teu memiliki. Ya lamun sakadar hardolin ya. Dahar modal beli, rek umurna 80 tahun oke. Eta teh memiliki faedah. Faedahna naon? Teu maraban lauk. Ya. Faedahna maraban lauk ngaheurinan alam dunia. Udah gitu, faedah kan sakitu. Itu memiliki faedah. Di umur mata itu bermanfaat. Nah, kuduna jelema semakin kolot itu semakin banyak ibadahnya. Jadi lamun misalkan semakin umurna kolot, semakin bisa ibadah. Tah eta umur mata berarti la faedah wala manfaat. Tuh faedah aja manfaat. Di ibadah itu bakal jadi patokan, jadi tolak ukur. Yang kurang sejauh mana umur kurang bermanfaat atau tidak.
wa hasilul abidi jeung ibadah teh anu jadi eta anu jadi hasilna pirang-pirang jalma anu ibadah hambanya. Jadi abidun teh jamakna tina abidun sekat jamak abidun. Al aqwiya anu karaluan. Jadi saban-saban jalma anu ibadah terus ngahasilkeun ibadah. Ya, saban-saban jelema anu ibadah ngahasilkeun nilai ibadah. Lamun misalkan lebih ke hayang hasil ibadah itu dibutuhkan kekuatan, dibutuhkan kesungguhan, ngabutuhkeun mujahadah hayang ibadah. Sampai contoh kieu. Urang salat ngajamin teu salat urang jadi wasilah asup ka surga. Ngajamin teu? Hah? Nah, karena salat ibadah itu sama-sama anu ibadah itu memiliki nilai ibadah. Tapi di sisi lain aya wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Salat tapi padahal asup kana neraka wel kada sakumaha. Nah, iya maksudnya jadi supaya menjelaskan supaya bisa kabedakeun antara tadi ibadah jeung abid. Jadi anu ngalakukeun ibadah ge cantang tuh ngahasilkeun nilai ibadah. Jadi kudu bener-bener hayang nepi ka salat dunyaan teh ibadah salat dunyaan. Urang teh butuh banyak perjuangan. Ya. Butuh banyak perjuangan. Kudu khusyuk, ya. Kudu tadarrus, kudu benar-benar rasa butuh muji ke Allah dan sebagainya. Lainnya mah Allahu Akbar ingat naon teh segala rupa. Kita lupa, segala lupa, lah orang ingat lupa, ingat kunci leungit, naon segala lupa. Nabi ritual cara, aya ilmu ya. Ritual cara neangan barang nu leungit itu cara sholat. Sholat ke sholat terus ingat. Kan leungit di tangan dari hese sholat kira sholat. Ke sholat terus ingat bisa gitu. Itu jadi bahan sendiri ya karena sering terjadi. Jadi memang rata-rata kurang begitu sholat teh lain kalah cicing madem ka Allah justru kalah ulin kan itu kadi. Kata lamun ketika hikama ya bahasa khusus. Jadi sebenarnya disebutkan sholat itu iqamus sholat, bukan wujudus sholat. Ngadegeun sholat lain ngayakeun sholat. Yang tidak hikam kayak mama harus pas. Jadi ulah kan dia sholat ngau poe tepatna eueuh. Kita mesti jadi Gusti Allah bi dzikrillah tatmainnul emut ke Allah katanya bilang tenang hati teh bakal tenang lo makanya tenang lo bakal rungsing diajarin sholat ya gitu ya lo makanya tenang lo bakal pusing lamun lo makanya tenang kesannya halus lamun tenang lo halus bisa sholat nah itu lamun lo makanya rungsing dipertanyakan sholat tenang sholat, tenang sholat ya hese tenang ngomongin sholat.
diajar sholat. Jadi lamun misalnya orang sholat, potensi acan untuk tenang. Kan sholat hese. Asilul abidi al aqiyai akhirna para ahli ibadah anu kuat lah, anu bisa mencapai nilai ibadah. Wa bidaatul auliyai jeung anu jadi modalna para wali, pirang-pirang wali. Jadi ibadah teh jadi modalna para wali. Ya mun urang hayang jadi wali, ya minimal kudu boga modal ibadah. Lamun teu boga modal ibadah tong hayang jadi wali lah. Jadi ustaz ya. Jadi modal ibadah. Mata para wali gitu ya. Dina sagala rupa oge pasti bernilaikan ibadah. Tatapan mata bakal bernilai ibadah. Pendengaran telingana bakal bernilai ibadah. Pemikiran bakal bernilai ibadah. Nanti ucapan bakal bernilai ibadah. Lengkahna, gerakna, fikirna, rasana oge bakal bernilai ibadah. Gitu. Wa tariqul atqiyai jeung wajah hari itu ibadah teh. Itulah orang di takron amil teh meh rada ieu. Tariqul atqiyai eta anu jadi jalana pirang-pirang jalma ahli takwa. Orang-orang takwa itu jalannya ibadah. Nah, bukan takwa. Karena hese bukan takwa. Tegang. Mata ini dina. Nah, surat Al-Baqarah. Alif lam dari kalau kita mulai babi hudan lil muttaqin. Jadi Al-Qur'an itu bisa jadi dituduh hanya bagi orang-orang yang bertakwa. Lamun itu takwa wajib dituduh. Jadi hiasannya buat Quran peribahasa Quran hadisan. Tapi terjadi dituduh. Sabab naon teu takwa. Loba hafal Quran, hafal hadis. Tapi nyenna bermasalah jeung tetanggana, bermasalah jeung wargana, bermasalah jeung dulurna, bahkan bermasalah jeung dirina sorangan. Nah, maka bisa bermasalah karena teu meunang pituduh. Nah, maka teu meunang pituduh apal Quran itu sabab teu takwa. Nah, sementara di dia ya, jadi ibadah itu adalah jalan bagi orang-orang yang bertakwa. Wa qismatul izzati jeung anu jadi bagianana wajib ari ibadah teh qismatul izzati eta bagianana jama-jama anu maruya maragu. Wa maqsidul zawil himmati jeung anu jadi pamaksudanana jalma-jalma anu ngabogaan himmah. Wa syiarul kirami jeung ari itu ibadah teh eta anu jadi cirina jalma-jalma anu mulia. Wa hirmatur rijali sareng hari itu ibadah teh eta anu jadi jieunana para laki-laki, para lalaki
anu ngaparogaan ilmu. Jadi bahasa rojul teh lamun kerna kirom itu telah laki. Kalau di alif laman mah lalaki yang berkemampuan khusus. Nah, tak itlaqna arrijal itu biasa nama muntewali ya ilmu. Lamun urang Jawa mah nyebutan teh orang-orang anu bisa berusan durunge winoro. Apa sameh terjadi ulil absar itu pasti nyekel ibadah. Ya contoh kieu lah yang urang hayang tuh bisa ngaji teman santri. Hayang tuh bisa ngaji. Hayang jadi ahli ilmu. Hayang ya, ahli ilmu. Apa tuh? Lamun hayang jadi ahli ilmu kudu kumaha? Hayang jadi ahli ilmu kudu kumaha? Kudu ketol ngaji, kudu taat, kudu daek kapal ke, tapi ke masa-masa belajar milih ngaji milih sare. Waktu-waktu santai milih ngaji, milih ngapal ke tau ngopi. Tempo diatur ku guru milih taat milih ngalanggar. Nah, urang make teu bisa memilih nu bener. Nah, make teu bisa milih nu bener. Padahal apa? Hayang bisa ngaji, mah kudu daek ngaji. Kudu getol apa? Kudu taat kagu. Apa sok dibagelakeun ke ilmu eta apa? Dan kabeh sepakat mulai istilah. Ada istilah tuh? Oh, ini istilah di debat bebeakan. Ya tuh bisa ngaji mah kumolor. Mah aya dari Burhani eta fakta es. Nah, kenapa orang tuh bisa menentukan pilihan? Nu bener. Sabab eta teh urang teu ulil absar. Ini ulil absar itu pasti bakal pilih daek ngaji, getol ngapalkeun, jeung taat kagu. Jadi urang lain teu pernah taat dengan persentasenya lah kira gitu. Urangnya lain teu pernah ngapalkeun dengan beda persen. Lain teu pernah ngaji dengan persentase. Jadi mun tina satahun teh mah ngaji na sabulan, burung na 11 bulan ya. Lamun tina ngapalkeun tina satahun teh ngapalkeun na sabulan gitu. Ngopi na 11. Lamun dina urusan aturan teh mah bener. Taat mah kan 2 bulanan kanggo tetep burung na we 10 bulan kira gitu lah. Ya. Nah itu ulil absar. Jadi andi carioskeun ke Imam Ghazali orang takwa, izzah, dari himmah, ya, kirom, rizal, terus ulil absar itu pasti bakal jadi ibadah. Wahya sareng hari itu ibadah sabilus sa'adati. Eta teh jalanan menuju kabagjaan. Ya. Jalanan menuju kabagjaan. Cik urang cita-cita hidup naon? Hayang sangsara, hayang bahagia. Hayang bahagia. Masuk ibadah natara. Ternyata eta teh bingung nih, otak saya pakai jemaah. Jadi tentara ibadah. Jalanan ibadah. Jalanan bagjaan ibadah. Wa min hajul jannati jeung jalan menuju ke surga. Tangga ada hari istilah minhaj.
sarua jalana mah ngan jalana itu betah jika tangga lah haji bahasa itu bahasa ya sarua jalan-jalan gini kan jadi ayat tahapan lah gitu jadi perjalanan lengkah 5 lengkah pertama jeung 5 lengkah kedua itu berbeda tingkatan itu terus naik gitu tangga lah jeung jalan menuju kasur nah yang kasur kan karena memang tujuan itu rata-rata nah nu hayang loba duit hayang bahagia nu boga ilmu hayang bahagia terus nu hayang kekuasaan hayang bahagia naon deui loba yang jadi ilmuwan itu hayang bahagia nah bahagia itu ya ku ibadah pada akhirnya orang itu yang bahagia seperti tadi itu jadi kayak mantok yang jadi dokter ke sangsara itu bisa ulin-ulin aja loba duit dokter magaranya isu-isu sarapan buka praktek di mana jam 8 praktek di rumah sakit umum 1 oke pada berang praktek di rumah sakit umum 2 praktek di rumah sakit swasta oke balik sore buka praktek di imah di mana di kabuting tapi kapain gituan kita sok loba duit jangan naon yang bahagia dengan apapun caranya jadi ajengan nu bahagia boleh jadi ajengan nu sangsara jadi ajengan anggar teu bahagia kan lo bagi umat gara-gara umat menggol saya itu ajengan beladinya rungsing hebat teunah lu jadi ajengan gitu mah ya jadi ajengan itu udah bahagia, menyenangkan gitu. Oh ajengan gitu. Emang itu masalah saya itu udah jeung masyarakat. Lungsi. Udah teh baung teh. Itu mah teh pesantren mungkin ge ajengan tetep bau bager bareng ditamukim. Gitu. Banyak ke ajengan ngamak gara-gara budak bau. Gara-gara santri apa lu matak di pasantren teh kita budak teh baong didikeun da bager kayak dijieun ajengan eta di pasantren teh wajar jadi pada akhirnya kudu bisa bahagia dan itu memang benar dan cara bahagia itu adalah dengan jalan ibadah kayak orang terangkan ibadah ameh persepsi ibadahna rada diturunkeun level orang kan memahami ibadah kudu husuk ke Allah itu beri tingkumah husuk ke Allah di ibadah saudara saya apa dan husuk ke Allah sih ibadah standarnya kumaha lakukan jengklingnya kalau lakukan husuk ibadah ke Allah juga kumaha apa tuh tolak ukur ibadah diterima ke Allah itu kumaha apa tuh ibadah diajar ibadah itu apa ibadah nu alus nu gopet itu apa standarnya itu apa ciri dari kumaha bener karaosan aduh abis ibadah itu seueur setan teh moal teh di ditu dihisab situ asup surga urang hanteu itu apa disangka teh ibadah kayak orang sama tuh persepsi karena kalau diturun ke level pada orang manihnya beki jadi ahli ibadah teh beki resep ngahina batur teh jeung beki ngeunah we ngarasa bener diri sorangan teh asa anu beki getol ibadah situ tara ibadah ih tapi kita pada apa tuh naon esena curang tidak kadinya ke masjid jika urang teh geus bener teh ning levelna teh geus menang jaminan ieu geus kitu jika tuh biar ke masjid padahal urang padahal nih hampang na masjid jika nu we sudah di masjid ini kira utang beda atas dia jeung di kebon cicing di masjid teh pikiran utang beda jeung di pasar gitu itu nilai ibadah ini kayak kurang samakan persepsi ibadah itu seperti apa nah dia kan orang mah
macakeun heula ya itlak kenal ya gitu nya dimaksud ya iya gimana kira jelas kalau ngadawuh sallallahu Gusti Allah ta'ala baring hajar Gusti Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa anna rabbukum fa'buduni mungkin masakan heula ya aya nun di CR ini dicerekan ya biasa masuk garut juga baturan emang mesti berparas ya tinggal gantan jadi terakhir dir wa ana sareng ari kaula sareng Gusti Allah kami anu agung wa ana sareng ari kami anu agung robbukum eta para pangeran arajeun kabeh anu ngurus arajeun kabeh fa'budu atuhun ibadah arajeun kabeh ni ka kaula aya nu koyahan dibuang ya ngalah teguh di tanah santri ya baca fa'budu Pakala salama ratas ngadawu Gusti Allah ta'ala bari ngajaluhur Gusti Allah inna hada a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim inna hada sanyana ieu surga teh kana eta bukti itu hada lakum mangfaatkeun arajeun kabeh jajaan kalawan jadi balas pakana jin bukti eta jadi balas pakana sareng kabuktosan naon sayukum perjalanan arajeun kabeh maskuron eta anu disyukur jadi Gusti Allah ngadawuh tadinya di kawit berwahia sabilus saadati wa minhajul jannati ari ibadah teh jalan menuju ke jalan oge tangga menuju ka surga sakumaha didhawuhkeun Gusti Allah wa ana rabbukum fa'buduni kami teh cek Gusti Allah anu ngurus arajeun kabeh ti A sampai Z dari mulai ngurus nu terlihat sampai yang tidak terlihat mulai mengurus dari yang terdeteksi sampai tidak terdeteksi mulai mengurus dari yang kamu tidak tahu sampai yang kamu tahu dan sebagainya Pak Budi mata arajeun kudu ibadah nah adapun surga inna hada kana lakum jazaan wa kana sa'yukum masykura anapun iya ya surga hada sanyanya dari surga teh kana lakum jazaan jadi surga itu diberikan untuk jadi babales bikin jama-jama anu daek ibadah ka Gusti Allah pakana sa'yukum makana jeung bukti naon sayeukum perjalanan arajeun kabeh maskuron eta disyukuran di perjalanan ibadah urang teh disyukuran ku Gusti Allah alias ditampi Gusti Allah Allah tapi kata ditampi pan urang sok teu ngeunah ninggal lamun kudu nungan capek gawe teu kapake pan hayang capek gawe teh aduh nuhun pisan yang lagi gitu ya hayang maskuron sayeukum gawe kurang hayang disyukuran nuhun bisa katampi karena apa bang dia ngeunah tekan hati tah gitu aya jannah gitu hati bray tinggal tengah hikmah ya kakak bobo neng ya mahugi cek kamu ditampi mana tengah gebrai juga gitu ya disyukuran dan itu orang bakal merasa bahagia dengan rek mau gini duh punten begitu gitu pas gaduh air masih anu langgung kumaha gara-gara Mas Buron atau Muharram maktuan lagi syukuran
potong gitu. Aduh nyelekit banget. Nah jadi di awal mukadimah ya, Musonif yang ngajelaskeun. Jadi kusawab bin haji itu adalah hiji kitab ngabahas tentang perjalanan ibadah. Sebab ya, ibadah bakal jadi tujuan akhir perjalanan orang. Ini pencapaian tertinggi dan pencapaian terakhir dari perjalanan hidup orang itu ibadah. Nah, enak orang coba turun ke level. Cik, nu dipahami kurang ibadah itu seperti apa? Beban. Terus kia pemain ibadah. Jadi ibadah itu masih seperti tuntutan, ya? Masih seperti tuntutan. Jangan menjadikan sebuah kenikmatan. Nah ini bakal butuh proses panjang. Jadi urang masih karena memahami ibadah, oke? Bahwa ibadah itu masih sifatnya ketika menyebutkan ibadah itu masih kan sifatnya ibadah hakullah. Ini mau amal-amal jika lain ibadah. Kira-kira memicin cucuk beli di jalan ibadah lain. Ibadah. Tapi begitu teh para dianggap ibadah. Mata kalau ayah sampah yang di jalan, jadi lebih asik karena ngiluan mejen sampah daripada mulungan sampah. Padahal apa ada depan itu beda iman. Dan itu jelas-jelas ibadah. Kenapa orang itu engkau mayoritas Islam Muslim di Indonesia? Tapi Indonesia kan can sejahtera, can bersih, can sehat. Justru malah tertinggal. Kira-kira masalahnya di mana? Dina kebanyakan memahami ibadah bahwa ibadahnya di masjid, ukur, jeung di madrasah ukur, iya, menjadi masalah. Sehingga ibadahnya seolah-olah berbeda jeung kebutuhan urang. Rasta, urang memahami ibadah teh seolah-olah berbeda dengan kebutuhan Nah iya kudu diturunkeun heula level. Jadi ibadah itu sebenarnya kompleks. Kabeh nu urang dilakukeun bahkan setiap kebutuhan orang itu bisa bernilai ibadah. Mere duit kewajikan apakah ibadah lain, nyen budak sirik ibadah lain, nyung pemajikan ibadah lain, usaha aja pemajikan ibadah lain, pemajikan kaladen kasalaki ibadah lain, kaimah kasalaki ibadah lain, nyadiakeun cai kabeh bahkan nanya ka babaturan menebar senyum ibadah lain, maca salam ngadongakeun salam ka babaturan ibadah kabeh. Jadi eueuh ya perkara leutik oge tina kebutuhan urang anu kaluar tina nilai ibadah. Jadi singkatnya saya mendefinisikan ibadah teh jiga kieu. Apapun nu dilakukan ku urang selama itu memiliki nilai disebut ibadah. Selama itu memiliki nilai itu disebut ibadah. Kali ucing, tiga jubar, jahit, lapan, poe, lapan, ibadah ini. Ningali jelema ribu mamang gua, gusti sing dimajukeun usahana, ibadah ini. Ibadah. Nah lihat ningali manu, bebacewan ibadah lain. Pan saliwat dia nu malaweun, jelema teh gawe, itu. Nya iku ahli nu jadi ibadah.
Gusti ieu manuk ningali manuk pambelakeun manuk. ningali manuk dikerem kencang. Ibadah. Tapi karena manuk ibadah. Mau di paraban, mau dikerem tadi paraban itu ibadah. Bahkan ya, saya pernah mengalami. Jadi hayang ngabebaskeun manuk, pernah manuk anis ingat kan? Mencoba ya. Hayang ngabebaskeun cenah di alam gitu, cenah beranak pinak. Kalah paeh. Sabab beureusian eta tibu muda di paraban. Teu diajarkeun heula berburu. Kalah luntar atuh merendangan hakeun na hese. Paeh. Itu aya bakti kana hati kan. Nah itu jadi tadi ibadah itu tergantung masalah nilai. Nah kurang sering kali menyangka bahwa ibadahnya di masjid unggul. Jadi nyangka ibadahnya hakul unggul, padahal hakul adami oke itu bermuara apa pada hakul Allah. Batak yang dicantelkeun pisan sebenarnya. Ya. Hakullah. Lamun urang ibadah ka Allah bukan kan hakul adami anu tinggal ada itu hese nembus ibadah. Nah, maksud syukuri ya, diturunkan level. Jadi urang mosok loba nyangka ya. Lamun ibadah teh jadi ninggalkeun pangabutuh urang. Kudu ngorbankeun pangabutuh urang. Itu sama sekali begitu. Sehingga lamun anteng dina naon? Dina urusan pangabutuh itu sok jadi haroream ibadah. Eta teh ibadah. Kan kumaha carana urang ngajadikeun nilai. Jadi itu teh samodelkeun ge. Salat, terus puasa, terus zakat, terus munah hajinya. Ternyata rukun apa? Mau dilakukan ibadah itu. Ibadah kan orang rata-rata apa kan ibadah. Padahal yang tamah dasar ukur. Itu pokoknya kurang teh kudu diaplikasikan secara luas. Jadi memang sholat itu penting. Mata Kangjeng Nabi mah ka urang nyarankeun salat teh ngontrol 5 waktu. Ieu dina 5 waktu ieu urang kudu salat, kudu ingat ka Allah. Sabab lamun henteu silakan rungsi. Maka capek. Mata kudu aya penyerahan diri, pengembalian diri. Jadi ikhtiar, aku bisa tentang ikhtiar ya. Tapi tetap kasih ikhtiar, kasih menang sok pokok, sok kalah di aku urang mah, telah dibalikin di Gusti. Ternyata sok jadi cilakaan apa? Tetap dikontrol kudu ngaman sama kontrol lah, malah weungdeui gitu. Jadi teka kontrol tuh mata kada loba saksana. Wah, cara kontrol lah kan kudu nomor kieu nya. Udang sare. Dari mulai gedang sare Gusti urang dipaparinkan kana hirup. Nikmat teh hirup. Nikmat lamun teh hirup mah moal asaan nikmat. Nikmat hirup. Itu pertama kali kita harus bersyukuran. Tapi kusabab ari udang sare biasana tang loba teuing beban. Matak salat lagi 2 rakaat. Sagakeun nikmat hirup, nikmat ngarengha, nikmat kuliah, nikmat lain. Nikmat nikmat ngarengkoh, aduh segar kuliah, gitu kan? Dan itu mah bisa dijual sampai sebelum kuliah. Sasu nuhun ke Gusti pas akhir Gusti. Gusti hirup abdi anu Gus, maot abdi anu Gus, ibadah abdi anu Gus, naon kitu Gusti. Netral tah.
mau egois, mau tidak ibadah, namun dibalikin ibadah apa orang teh kumalikeun ka Allah itu orang teh lemah, orang teh butuh ka Allah, orang teh butuh jaminan di Allah, orang teh butuh cangkingan di Allah, orang teh butuh pengawasan Allah. Ya, sholat 2 rakaat beda dari subuh mah beda sampai mati. Di subuh lebih kalau orang teh aya gawe naon sebagainya. Tah, sok dianggap orang bahwa gawe-gawe itu tidak bernilai ibadah. Tah, itu dikunci itu tidak dhuwur. 4 rakaat atau panjang. Ya, sabab naon? Biasa apa? Loba lieur itu di lohor. Lamun komonya anu usaha teh isu-isu komo teu hasil, anu masalah dina usahana terus tek-tek bongeng. Nah, itu kudu dinetralkeun deui. Jadi geus berperang teh urang teh. Dina kehidupan urang. Eta teh sok pokok bahwa segala rupa oke Gusti Allah anu kudu dibalikeun deui ka Allah Gusti. Jadi lamun misalkan urang teh isuk nepi ka Allah dibere nikmat, Gusti nuhun abdi syukur. Lamun misalkan aya masalah, oh Gusti kita nyobi. Geus balikeun deui ka Gusti. Jadi di dhuwur teh kuduna tenang deui. Kosong deui, pikiran kosong deui, hate kosong deui dan aku. Tuluy sore, mereka sore itu salat deui. Sabab sore teh sok sanajan waktuna deukeut ngan 3 jam. Tapi eta lumayan posisi awak teh geus lemah. Pikiran geus mulai lemah, hate geus mulai. Ini nutupkeun itu lebih padat. 4 rakaat. Ti sore eta nepi ka magrib sok sanajan sakedeung oge 3 rakaat. Kalau orang butuh evaluasi sampai sholat isya itu fungsi salat itu diantara. Jadi kudu ngalaman tatmainul qulub tadi teh kudu ngalaman tenang, bisa terpikir tenang, bisa kudu bisa kesare gitu, bisa terpikir tenang, tenang apa orang kesare buat itu pikiran awal. Ternyata bermasalah. Baiklah orang bahasa seketik ya banyak nggak masalah gimana. Waktu udah sampai ada jam. Jadi kadang anu ngarusak kehidupan orang itu pemikiran orang. Di pemikiran itu. Di orang segala rumah teh kudu logis. Itu memang fitrahna manusia. Padahal lamun urang bisa hirup sakumaha cek Gusti ngan ngikuti naluriah insaniah unggul. Muariku hirup ya. Beda sok geranya lahirna dijamin ku Allah. Daharna dijamin, oksigenna dijamin. Nah, naonna dijamin lebih ka maut lagi. Dijamin ku Allah. Sakarung sakit naon? Pikiran. Ya sok deui lah ieu mah. Urang mah di kontak dijaraket di kawasan arasuk angin kene orang Dayak kan kudu lucut ya tadi gembrong gitu terus angin terus dahar uyah teh makin nikmat itu orang Dayak atau orang mau di orang mana Baduy itu dahar nikmatnya mau dahar jeung uyah nikmat bisa gitu. Jadi tarang lihat acan tiis orang Baduy. Di urang mah nikmat teh
jeung daging can nikmat, jeung asin can nikmat, jeung sambal nikmatna naon sih? Lamun dahar teh bari nongkrong bari dipoto teh ning aya naon. Pan ebel gara naon nyambungna gara sok. Teh naon nyambungna jeung beuteung gara kitu eta. Ieu nikmat teh lamun dahar teh gitu pisahan di KFC bari di selfie teh gitu. Urang mah sok mikir teh eta jelema kumaha naon hubunganna jeung lapar beuteung. Teh lamun teu kadinya teh jadi haraream dahar. Maaf tidak nafsu makan. Bingung kana sirahna teh. Nah, itu gara-gara naon sih? Korban iklan. Korban iklan. Jadi ngerasa lah mengupload begitu keren. Dikira teh bakal loba tersebut. Padahal mah teu sih. Gayana belah mana? Dalam diasaan ya rasa daging hayam KFC jeung anu 5.000-an nih. Sok geura naon bedana? Eueuh. Tuh bedana sarua gitu-gitu kan. Gurih rasa sarua. Terlebih kayak betul sayang itu bijak kecil. Di masalah nikmat itu bukan masalah naon tidak, tapi masalah kondisi anu ngada. Cik, saya rek nanya, kira-kira rasa lebih karena beuteung ngebantu, lebih ke mana? Hah? Nu dibutuhkeun rasa apa nutrisi? Jadi masalah dalam misalkan urang dahar jeung sampo. Itu masalah. Bisa ibadah moal. Tapi nanggung. Itu kan terus jadi ngarusak kehidupan urang kan. Orang Indonesia sebenarnya mau kelaparan. Mapa we sisi eta teh sisi walungannya. Keok, kayak lauk. Naon talus loba ada orang sepuri ke di gunung ke Cipanas telat ngirim dahar aya iung ieu nih kasok potongkeun adiungna dahar cakeun nah biasa hipo orang biasa ngabolang ya jadi naon mah hese jadi nu hese mah daripada urang nu nyeun hese. Urang anu membatasi sendiri karena masalah kebahagiaan. Eta pikiran-pikiran eta nu kudu ditetralisir dina soal teh lain kalah diangon. Pikiran. Ini hese kan. Nah, mata tadi ngobrol masalah standar kehusuan. Ibadah itu seperti apa? Standar kehusuan ya. Kehusuan ibadah itu urang nikmat ngalakukeun, urang ridho ngalakukeun. Pernah sana saat ibadah juga gitu? Mau kita pasti pernah. Biasa kan loba masalah. Masalah teh ketulungan nih gitu, kestres beak kayak pokoknya gitu mas. Pasrah mangga Gusti itu bakal ngalaman sholat tuh jika kita. Enggak semua ngomong, kita percaya ke manusia ya bapak nama. Kajuri kita bisa nanya ke, ke manusia bisa nanya ke. Kesesek itu jadi solusi. Guys, kalau itu pasti bakal ngalaman sholat tuh jika kita. Itu khusus. Ini butuh naon teman-teman mangga Gusti kayak ke Gusti, gitu. Itu pasti ngalami. Setiap manusia itu pasti ngalami. Lamun can ngalami berarti stresna kaku kene. Can ngalaman. Itu kudu ngalaman mereka gitu. Nah ibadah itu jika gitu standar terlaku. Nah lamun misalkan dina hakul adami selain urang menikmati ngalakukeunana, orang lain oge menikmati menerima. Itu ibadah. Kira-kira lamun misalkan sedekah ya duit 10 juta itu kesampean. Bari ngomong nanti ada tengenangan nih, tas ya bisa butuh gitu dah. Bari kesampean kira-kira kumaha? Bernilai ibadah atau bernilai batu malah dong? Hah? Bernilai bedog ngaclang gitu mah, nyata. Itu benar. Sok aja merenya sama merek duit kan kusuku.
Mana bisa 100.000 ya mana aya udud ku suku dipasikeun teh. Jadi sok sanajan si pelaku senang tapi si penerima tidak penerima ibadah. Gitu. Jadi ada standar ciri-ciri nah sok sanajan ari hakikiyah mah tetap eta mah bagus. Gusti itu selalu memberikan tanda-tanda, ciri-ciri. Jika ciri-ciri jelema rek disalametkeun ke Gusti, waspada, takwa, hati-hati, api, ya, dikersakakeun daek taat, lamun dinakeun geus make daek maksakeun. Itu ciri-ciri. Ciri-ciri jelema rek di beungharkeun biasa nama api, hemat, daek berusaha dan sebagainya. Ciri jelema-jelema rek dibangkrutkeun ya biasa nama kedul, royal, bikin molor dan sebagainya, jorok dan sebagainya. Itu ciri-ciri. Jadi memberikan ciri indikasi. Ya. Nah jadi di hal ieu ibadah teh ulah dipahami sebagai Allah unggul atau seolah-olah jeung pangabutuh urang terpisah gitu. Kan aduh eta mah urusan dunia ibadah da mata tanya robbana atina fid dunya wabil akhirati lamun di dunia we geus teu bisa hasanah kumaha di akhirat. Sudah mun bakal jadi loba nu teu hasanah ngeunana oge. So kira-kira jelema ya anu lagi hutang ka urang, urang teu dibayar kumaha rasa hatena. Ngadu anak dolim teh kira-kira urang. Bari jatuh tempo. Pemajikan minta nafkah. Mereka ciri-ciri urang teu bisa mere dolim teh. Atak dibatasi. Pendoliman eta melalui 3 bulan teu cek Allah oke. Ya, lamun dolim eta mentah 3 bulan, berhak teh sia menta geus. Karena dolim. Jadi itu kayak ibadah. Ya sedang diurai lah ibadah itu sudah bisa menjadi ibadah. Ya. Jadi pada akhirnya ketika orang mampu menerjemahkan ibadahnya dengan baik, kehidupan orang itu bakal bahagia. Sama emang bahagia itu akhirnya ibadah. Teman pemajikan apakah nak kacumponan terus perlakuan orang baik, orang senang wa pemajikan senang wa bahagia dua anak wa itu ke anak lagi masih bakal bahagia dan seterusnya. Lajang ya nah, waktu 15 menit itu. Kita yang terakhir itu dilatih, rencana sedikit. Jadi waktu kan jam sabaraha? Hah? Entah, lalu kayak saya soal keberangan gitu. Lalu menang mentas lohor, menang mentas gitu. Hah? Menang mentas lohor lah? Hah? Menang, jadi kayak soalnya udah jam 1 kira-kira gitunya. Nah jauh gitu lebar balik setik. Summa inna sorry mamu baca summa inna terasanya nyana kaula sekuring nadorna eta mikir-mikir kaula cenah bihajeun itu ibadah. Singkat cerita diperhatikeun teh wali kalau ibadah ahli ilmu ya kalau ibadah atkia nyakal ibadah, jaman sama mulia nyakal ibadah, penguasa nyakal ibadah, terus ahli takwa, ahli basiro nyakal ibadah.
Tasih Imam Ghazali summa inna nadorna fiha, mikir-mikir ibadah. Nah, ibadah kumaha ibadah, ku Allah dititah ibadah kumaha ibadah, wata amal jeung mikir-mikir kami torikoha karena jalan itu ibadah kumaha cara yang bisa ibadah. Min mabadiha di awal di pirang-pirang awal proses lain ibadah ilama qasidiha nepi karena anu dimaksudna ku itu ibadah. Pirang-pirang pamaksudna itu ibadah. Diamutan ke Imam Ghazali kumaha cara. Awal aku kumaha di tengah jalan aya naon wae. Akhirna kumaha. Allati cenah anu ibadah alati anu maqasidiha anu maqasidiha hiya eta ari itu lati teh amani salikiha eta anu jadi pengharapanana jama-jama anu nyoba kana itu ibadah. Jadi ibadah teh supaya orang bisa nepi karena anu dimaksudku. Faidah tuluy dina mangsaning itu nadorna wa ta'amala tafakur. Hiya ari itu ibadah teh torikun wa arun cenah eta mah. Tadi keur nyaritakeun bahwa ibadah itu adalah pencapaian akhir para orang-orang besar gitu ya. Tapi gini sageus dipikir-pikir teh kumaha ibadah awal aku mah aya kumaha. Faidah tulina masane mikir-mikir terus Imam Ghazali. Iya ibadah teh torikun eta teh hiji jalan. Wa'run anu hese. Rumpil wa'run. Wasabilun jeung jalan sok bun anu hese ngan hese na sobun mah jadi warun mah hese teh sabab memang perjalanan rumpil loba cucukan, loba paku, loba beling, loba jebakan gitu ya. Lamun sobun mah di dia nya kenapa pakai dua bahasa gitu penjelasan lebih karena hese di tehangan jalan teh saliru ke jalan, jalan cagak tilu, lu bingung mana jalan bener. Salah nyasam heula, urang minang mah nyasam heula. Nyasam heula. Kayak geus di dapur belah ditu mentok jalanna buntu, tarang ti dapur ka karawe, datang ka ajengan ka dua di teh rumah tempat. Terus sok atuh sing bener di tempat balik deui. Eta ge sadada karek lempang ge karek 100 meter geus nyasam deui ti dapur deui nyusut deui balik deui ka ajengan kan gitu. Pajang tedukeun deui. Nah, jadi sobun di dia mah naon? Hese jalan. Hese ditemukan jalan yang benar. Jalan di mana? Tarikun wa'arun anu rumpil wa hese wasabilun jeung jalan sobun ge anu he. Kasiratul aqobati anu loba akibatna. Akibatna panca. Oh, dan akibatnya wahia fil asli as-sanaya baina jabal ya. Anu lobang tanjakan jurang tanjakan ya aqobah. Kasiratul aqobati anu loba pirang-pirang tanjakan. Tuh, lagi ibadah kata pantas saya kalau ream ibadah banyak aduh saya lalu ibadah sadidatul masakoti tur anu berat ya, masakan anu banget masakan
Ki, ya baik sih. Syadidatul masakoti itu anu banget masakatna. Apa itu masakat? Hah? Prihatin, ya. Masakat madarat, ngeberak gitu. Jika orang mangul kailah saton kira-kira gitulah masakat. Beri tempat nanya. Ba'idatul masakati itu anu jauh palakonanan. Adimatul abadi tur anu pohara panca bahaya. Kasiratul awaiki tur anu loba pirang-pirang anu ngahalangna. Wal mawani tegas nama loba pirang-pirang anu ngahalangna. Nah, ini memang tidak ibadah saya sok umpama gendek ya. Jadi karena memang paling mudah sebenarnya dari orang mah rada resep karena urusan duit begini kan. Karena yakin kira-kira sadesa ieu di dieu aya teu jelema hayangan miskin. Aya mah jelema hayangan miskin. Moal. Moal. Tapi orang nanya kieu, orang balik kan. Kira-kira halayang beunghar teu sadesa ieu. Bisa disangka wah kaya. Sararea mun ditanya hiji-hiji aya moal teu hayang beunghar. Wah. Tapi sabaraha urang sadesa ieu nu beunghar. Bisa dihitung. Sadesa ini bisa dihitung. Cacakan eta teh perkarana tipikal sekur. Matlubna teh. Komodi anu kurang pati tipikal. Nah hayang beunghar ge sarua eta. Loba masakatna. Kapoean ge. Pokoknya ditah usaha, hari geus hasil ulah didahar, kudu diceng-cerengan gitu. Sari tuh. Jadi proses hayang beunghar ge lila. Supaya tahu. Jadi kan tinggal lihat kurangnya juga cukup. Dan geus mahir. Can mahir lah kita. Nama apa? Teu aneh. Beunghar sadesa bicara. Sabab tadi naon? Tariqul wahid. Terus sabilus sabi. Terus kasiratul aqwati. Sadidatul masaqati. Ba'idatul masaqati. Kita nu beunghar, nu jadi ajengan. Nu jadi ulama leuwih jarang deh. Sabab berat proses. Saya jalan, coba loba salah wae, loba masakatan, jauh prosesnya. Oke, loba panca bahaya. Mata aneh. Ya namun diterjemahkan karena kehidupan sehari-harinya. Jadi orang turunkan level lah maksudnya supaya orang bisa memahami. Sebab konteksnya mah sama. Konteksnya mah sama. Duit bisa jadi nilai ibadah tuh. Tinggal pakai bangun pesantren ya. Atau tinggal pakai santunan yang jama yatim. Kan hayang beunghar lagi hese mata korora barang be. Bere, urang udah teu boga bereunana ge.
Padahal gua benghar marek jadi jama boleh jadi jama benghar lah yang baik. Dan jadi penguasa, jadi pejabat lah yang baik. Jadi pejabat yang beribadah ibadah tuh. Nguruskan umat Pak, ini lainnya ibadah gede. Saya ecerah gaya pejabat nah. Ya, ngabela anu lemah gitu ya umat. Kanjeng Nabi itu ya pejabat tertinggi yang Nabi. Bisa nguruskan umat. Tapi sakalian pejabat raja anu sareng seabad yang diakui kemeh yang Nabi 14 abad oke. Ya, raja tertinggi. Ini nama-nama kan tadi ilmu bisa bernilai ibadah. Ibadah kan yang jadi ahli ilmu hese teh. Hese sarua eta. Nah, enak orang cita-cita yang jadi naon ya silahkan tergantung minatnya masing-masing. Yang penting mah orang sejauh mengabdikan diri ka Gusti Allah. Saat itu masa pati, baidatul masa pati, lama proses. Baidatul masa pati, lila perjalanan lama Adi madul apati pohara pancabahayana. Ya pohara pancabahayana teh kieu. Geus yang calengan udah gede. Awak kering kan gitu nya. Aya nu nyopet, aya nu nipu, datang sarakah. Jadi ya beres ke usaha nu lain tuh jadi tipu batu gitu. Kira-kira itu akobah. Apa mungkin ibadah ge geus daek sodako sok hayang ngabeja-beja ka batur tapi abdi masjihan ka masjid itu. Ngurangan. Ih saya tahu nih pipet ada 20.000 di hese urang mah tadi. RW 30 itu ngaleungitan teh. Ya. Encan we kasih ratul awaiq. Loba bisa nu ngahalang. Kumaha kasih ratul awaiq? Teu haroream rek bener. Cik kira-kira jang budak ngora kuduna loba sare apa loba diajar? Hah? Jang budak ngora ya masa-masa produktif kan. Rek ibu-ibuna erek lalakina. Kira-kira masa muda keur kalalaki loba sare atau mending loba diajar? Kuduna. Hah? Loba diajar. Loba berusaha ya, loba diajar. Jadi usaha kepae gagal kan orang keneh jadi terus belajar. Tapi pas isuk-isuk budak ngora kumaha? Hah? Itu awai. Ya awai pun dijero hahalang tapi dijero. Kayak istilahnya awarit. Ya. Aya istilahnya awarit. Awai kita datang siap maksakeun tapi aya we masalah itu awarit. Perkara sifatnya anyar dah. Rek maksakeun ngaji. Teh motor rek maksakeun ngaji. Ngali motor teh kempes bana. Kira-kira bakal ngadorong ka tamal ban nepi ka tulus ngaji atau bakal balik deui. Itu awarit. Awak itu tina minat lah di jero. Haroream untuk berpikir produktif. Jika kira saya memangnya ditanyaan kadang mau minta solusi. Yang kemarin itu bingung usaha itu pegawai modal. Jadi mana nama orang-orang begitu menganggap bahwa dirinya itu bukan modal. Padahal misalkan diruntut ke belakang, orang-orang nu baal saraina itu pasti miskin kan awal menang warisan pasti akhirnya itu miskin kan. Lalu akhirnya menang warisannya buyut itu pasti miskin kan. Terus KBG lahir mau bulucun sarua. Cuma aya nu manehna mengerti bahwa diri urang itu adalah modal terbesar. Karena terpaham lebih kali. Sehat modal, hirup modal,
Dah mawat mau bisa usaha, ya. Kering mau bisa usaha. Buka otak normal modal, bisa lubang modal, lengan bisa gerak modal, panon bisa ningali modal, cili bisa ngadengi modal. Tapi akhirnya udah orang tuh kurang bingung yang terbesar itu bukan modal kira-kira gumasep mati jadi macam gitu. Siksa, kira-kira gumasep tuh kira-kira. Padahal kuli dia bisa ngasih gitu, gitu. Karena dia bisa ngasih, itu bisa ngasih. Bahkan seorang arsitek itu dia hanya melamun, hanya gambar gitu, melamun gambar-gambar apa jadi duit. Dia lalu misal ke ayah budak ngora di titah usaha nyebutkan terbuka modal berarti ada budak ngora anu bolong. Siapa menganggap diri itu bukan modal dapungan so beli atau akalah gitu atau 2M mah kita dijual mah atau ginjal yang beli atau sebelah di tempat modal mah orang beli karena mas ayah penyedia layanan ya di rumah sakit ayah yang menerima bisa jual ginjal itu bukan modal. Tahu jawab panon kaji channel sabulah gitu tuh bisa ya udah orang gitu kan itu bisa nyangka lain modal. Tanya awaki ngebukum mah iya tuh urang teh limpahan nikmat ukur teh awak di ujung tumpuk nepi ka ujung suku teh eta limpahan nikmat ukur. Hafifatul Mahaliki tur anu enteng bilang-bilang perkara anu ngaruksakeun wal maqat jeung anu megangkeun gojiratul a'dai tur anu loba musuh jamal ibadah mah loba bisa nih maksudnya wal quttai jeung loba begal jika tadi lah sedekah ka masjid ya nih jadi menilai orang lain tidak mampu memberikan ya sebuah kesalahan terus saya menilai dirinya merasa lebih baik dari orang lain oke tapi semata ngurangan deui karena nilai ibadah azizatul asya'i itu anu saeutik pengikutna wal atba'i tegas tambah anu saeutik pengikutna. Jadi diterangkan ke Imam Ghazali di dia sok sanaja ibadah itu begitu wah sebab itu menjadi pilihan orang-orang hebat tapi tidak mencapai itu segampang jadi patojannya jeung nah jeung rintangan loba pisan rintangan teh jalan hese masa kata berat jauh perjalanan panca bahayana loba jeung kaharoream lagi gede maka pajiin-jiin tapi aneh-aneh teh ya kalau misalkan loba jelema anu hayang ibadah berarti tapi tidak praktekkan justru malah tengah jadi ibadah sama orang juga gitu loba jelema anu hayang sukses tapi loba kena gagal daripada sukses sama teu apa kan jadi sebenarnya apa kuduna santri itu bisa lebih sukses sebab ilmu geus aya tinggal dikaji ya iya kiasan saya kiasin jadi sok orang sebutin cita-cita naon yang jadi naon tahu tak jadi ilmuwan tak jadi pejabat pengangguran gini yang jadi suami yang baik contoh lah ya contoh yang jadi ahli ilmu
Itu polanya sama. Pasti ya teh kurang apa mulia seorang ahli ilmu teh juga kumaha. Tapi hayang jadi ahli ilmu itu torikul wari hese jadi ahli ilmu. Kalawan Mas Andre diurukan sorogan lieur teu paham teu ngerti ya. Terus ke proses tadi kalau salah kaprah pun nama loba kaji kan loba sare gitu. Nah namun misalkan kurang bisa nyumpanan jadi kalau misalkan orang sedang itu kurang jadi ilmu maka jalanilah proses. Sabab orang mau bisa benar-benar mencintai ilmu, namun misalkan can ngasani warna ilmu. Dari kerengorama sama, maka kesulitan bagi anak muda itu adalah perkara paling sulit itu menentukan pilihan hidup. Jadi nawan. Mata kalau ayah nunggu sekolah ki bingung kan, ayah jadi nawan, itu pasti ke masa muda nah, teloba pengalaman. Jadi segala diasaan dah. Ayah itu anggus, jadi ahli ilmu itu anggus, jadi pengusaha itu anggus gitu. Udah bangkrut tuh air, jadi penguasa teanggus sudah gagal wae pencalonan oke gitu dan sebagainya. Tentunya terjadi naon aja jadi naon atau bingung. Itu bermasalah. Pertama ditentukan kabehanana karena milih jadi naon itu mau aya megah. Itu pasti prosesnya bakal melalui proses yang sama. Karena eta sunatullah juga gitu. Mata tadi diobrolkan saresa aya teu mutu hayang beungar moal aya. Tapi nah pakai saeutik nu beungar. Kan hanya mereka anu mampu menemukan jalan. Jeung salamet tina begal. Nu kuat tina nalika masakan. Da nama urang rek jadi naon oke, silakan da ngarorak keneh. Kan bener tinggal apa kana ilmu. Tak kana tapi ya. Wan arada dunya fa alaiha bil waman aradal akhirah wa alaiha bil waman aradal imra'ah wa alaiha bil waman arada nawan wae gitu ya wa alaiha bil ilmi gitulah banyak ya namanya kudu ilmu nah. Jadi kan dia hayang dunia aya ilmu dunia hayang akhirat aya ilmu akhir hayang ilmu dagang aya ilmu politik aya ilmu kenangan bensin aya ilmu jadi sakabehan lagi aya ilmu tahap awal itu itu aja. Lalu misalkan ilmu nangis ayah ya orang tinggal nyusun strategi. Nah hebatnya kita minhaj karya Imam Ghazali itu jadi sistematis. Tak kurang mengejar ibadah, yang jadi hamba yang baik dan berakhir bahagia itu jika kumpah, kayak sistemnya dibeja. Karena memang iya teh dikaji dalaman lain luar. Jadi hal anu jarang sekali kurang dipikirkan, tapi atau dibayangkan keberadaan, tapi sebenarnya dipakai sama poin. Tapi dipakai sampai poin. Iya teh. Contoh ya. Pernah berpikir bahwa telinga jeung pendengaran itu berbeda. Samun dan udun itu berbeda. Pernah tak? Saya pernah mikirkan bahwa ciri jeung pendengaran itu berbeda. Acuh. Bahwa ain jeung penglihatan itu berbeda. Sarua tuh, bolotot tampanan jeung paningali. Beda ya.
irung jeung ambeul itu aya jelema teh boga irung tapi teu ngambeu jika kena kopi gitu irungna mah nongkrong mah ngambeu ceulina mah nongkrong itu kan pandengena ayo pamong dia bolot tapi teu ningali itu karek di wilayah indra can di wilayah akli loba jelema teh nu boga akal tapi tidak berpikir. Emang otak sarwanya akal gitu. Beda. Dua hal yang berbeda. Walaupun sinergis. Tapi beda. Nah jarang dipikirkan. Kata kena Al-Quran dan falatahirun, falatafakarun, itu sering kali dibahas. Karena orang jarang mikirkan sisi soft di diri orang. So saat itu belum dirasa gitu ngapain apa. Tapi jarang dipikirkan kumaha cara. Mata kurang kalau dibahas yang bisa memimpin orang lain sementara memimpin diri sendiri kita bisa. Mana contoh orang itu bisa? Oh, kalau bahasa nyerekan pemajikan nyerekan salakina. Dah yang nurut ya. Diri lah, oke kan diri sorangan teu nurut. Mana bukti tadi? Engkau hayang beunghar tapi bisa hakmu. Tapi hidup hemat teu mampu. Itu kita bisa memanage diri nasional itu bisa ngatur diri nasional. Maka seringkali jelema ngomong apa yang dia ucapkan itu berbeda dengan apa yang dia lakukan. Kenapa? Karena manehanna belum bisa mampu memimpin diri sendiri. Dan bener loh lebih ucapkan mah. Mana yang bagus tuh aya. Yang soleh itu aya. Yang nurut teh ka kelas aya. Yang taat teh ka guru aya. Bisa tuh gitu. Kata-kata gitu. Nah itu perlu dibahas ya. Jadi sisi soft nanti diri manusia. Kayak dibahas ternyata supaya orangnya bisa mengendalikan diri, bisa memimpin diri sendiri. Ketika orang mampu memimpin diri sendiri, maka orang akan mampu memimpin orang lain. Ya, lawan hayang rada ieu memakai dalil arafah nafsah. Jadi tahap awal itu arafah nafsah. Jadi ibadah adog-adogan itu arafah nafsah hese rek mau jeung arafah-arafah teh. Buktina tadi apa teh usul ibadah masih dici. Dan arafah nafsah lah oke. Kan diri sorangan rek saha ibadah. Kumaha ibadah. Gitu. Nah itu kudu dikaji. Jadi kita kudu dikaji di aja. Sampai jarang sekali memikirkan sisi ya Pak. Di sisi teh kadut gitu, biasa. Dikadutkeun, piberakeun gitu ya. Pibaweueun. Maka itu dibikin sementara untuk menggapai hal-hal besar itu nu aya potensi dina diri urang tidak begitu. Kita jarang mikir gitu, kumaha manfaat akal itu seperti apa, manfaat rasa itu seperti apa. Jadi urang mah kadang membiarkan rasa itu terombang-ambing sehingga kejadian ki resah, kejadian ki sedih, kejadian ki takut. Jadi lu aya teh hal-hal negatif dina diri. Sabenerna itu mampu mengendalikan rasa. So kira gitu. Urang teh keur resep teh gitu karena ucing. Contoh ya, kucing teh paeh, pusing deh. Atau lah ya tuh, cek jama udah orang kesayang-sayangna ditinggal pergi gitu. Bisa terkendalikan diri. Bisa teh kira-kira ngendalikan. Ah, maka Gus gitu. Bisa teh ngomong gitu. Leweh lah ya Pak. Nah karena orang itu jarang mendalami sisi ya. Nah, elong iya. Ya, itu untuk mengendalikan karena nafsu itu bukan untuk dibunuh tapi untuk dikendalikan. Karena orang tanpa nafsu itu tadi saya bukan kaya. Jadi unsur hewani itu pun dipelihara tapi dikendalikan. Karena cerminan kalau misalkan buka satu jadi mulus tapi dilatih kan gitu. Lain dipayahan satu. Tapi kalau misalkan orang jadi nabatu oke. Tatangkalan para protes diberak cici begitu. Sudah petani yang lewat tatangkalan ngebuk gitu kan. Siapa yang nyatu gitu. Kan itu tatangkalan cici gitu. Nah seringkali orang itu kadang ngedua dominan
sisi nabati, nu sarakah dominan sisi hewan. Sementara ari ngaku mah manusia ya. Ngaku masuk jelema, kadang can jelema kerja jadi satu. Teu dan nu ngabedakeun naon cek mantek oge ini. Al insan teh al hayawanun nah. Ini pasal kata nanti. Jadi ketika orang teu nanti teh naon? Berpikir. Jadi kalau misalkan orang teu mikir, nyeblas teh satu. Benar tuh? Hayawan. Otak orang itu perbedaannya ya berpikir. Tak itulah. Jadi insya Allah mudah-mudahan orang kerih we ulah guys sambil praktek ya. Jadi sengaja bahasa teh diturunkan level, maksudnya ke kehidupan sehari saya ditafsirkan supaya langsung bisa dieksekusi. Karena baheula lama saya keur ngaji membahasan ya bahasa itu saya wali di mana mau hesetnya nih ditayakan teh gitu. Jadi orang itu bisa mengeksekusi. Ini ngaji teh teu sumanget tak. Atuh tetep biheun abdi mah jadi wali bari salat haroream teh nih. Aduh ada sebagainya. Nah itu watak kebelakang kita ngaji lah ada diturunkan apa. Ini supaya bisa dieksekusi karena dari jiwa yang sehat, pikiran yang sehat, hati yang sehat, raga yang sehat itu akan menghasilkan sholat yang sehat. Lamun sholat kalau bawa pikiran kira-kira kumanginah mah sholat. Kita tuh semua ke sholat teh sampai ke sholat kan harus singkat utang bayarin pemajikan lagi nafkah budak leweh kayak gitu. Sholat itu semua bisa usul. Jadi sholat yang sehat itu dihasilkan dari jiwa yang sehat, pikiran yang sehat, hati yang sehat, jasad yang sehat, kondisi ekonomi yang sehat. Oke, udah diabaikan. Terkadang nikmat. Panggil dulu, oke, kersa kelas sehat mah. Seri, ya salin kirinya. Ini nah, kereueuh dan nih. Ayo dulur teh ngabibita buka sesuatu jadi naon hasud, jadi nanti iri. Nanti kan butuh batu pepenta, saya tahu bejus pepenta, nyok yang kerungsing. Jadi serba salah itu kan. Ya, ketika diri orang tidak sehat, ini segala sesuatu tidak sehat. Nah itu kira-kira. Mudah-mudahan ayeuna orang dibahas tidak, ya mau karek pokok dimah itu ya jangan nangis. Karena penting dijelaskan di awal itu supaya kalian lancar. Karena kalau misalkan orang aja aja di awal lah istilah-istilah orang salah memahami, kan itu kan riut. Gitu. Jadi kan, nanti untuy supaya persamaan persepsi tentang kajian sama lah. Tak daerah ada dicicil aja. Emang kebiasaan deh sebenarnya mah menghancam para lila-lila. Di kampung di Purwakarta tamat-tamat tuh kayaknya bisa berat tahun lah. Di 2013 itu 2013 7 tahun 8 tahun nggak bulan dia agak-agak itu teh karena tamat jadi dici dan ya, alhamdulillah bisa dikesakan istiqomah. Tak itulah pengennya dah terus siang ini masa ayeuna cenah dosa kitu wae abeun dari teh lain teu ngagumandikeun gitu nya lain teh yang isuk-isuk gitu dah resep ari ruang dieu jeung ngaji kieu teh gitu kan bener dikersatkeun tadi teh aya beberapa hal gitu sehingga itu bisa terangkat pagi-pagi tapi insyaallah ke depan mah kurang ngajar lebih pagi karena memang abdi memangkat Purwakarta jam 6 jadi jam 9 teh posisi di tempat sing kabupaten kurang malam gitu pada akan cuma itu ada jauh-jauh itu ingat pernah jalan aku kapeng aja legok rada jauh gitu jadi rek dilempang ke gasnya aduh direm deh ke sudah remnya cepat jadi rem atau pada mantep kayak gitu jadi hapura tamahnya terjadi ya kajian aja sakit tulang mudah-mudahan ayam manfaat mudah-mudahan jadi pangeling-eling setelah SMP pakai sadayana. Oke, mudah-mudahan pastilah tambah-tambah semangat orang sadayana sehingga pastilah tambah-tambah harapan orang sadayana
sing jantung pasilah kang tambah-tambah keimanan urang sadayana sing jantung pasilah kang tambah-tambah karidoan sadayana ridho rupiah disampaikan ke Gusti pada awal saya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamna kama rabbayana. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shalihan wa amalan mutaqabbalan wa ilman nafi'an wa rizqan halalan wa rizqan. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma maghfiratuka nawsa min dzunubina wa rahmatuka nadja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka nawsa min dzunubina wa rahmatuka nadja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka nawsa min dzunubina wa rahmatuka nadja indana min a'malina. Allahumma hasil maqasidana. Allahumma hasil maqasidana. Allahumma hasil maqasidana wa maqasida man khadamana wa man ahabbana wa man istamana wahdina wa afiqna wa man khadamana wa man ahabbana wa man istamana hasil lana umurana wa umura man khadamana wa man ahabbana wa man istamana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Faqina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.